At-targhib bi salatil jum'ah was-sa'yi ilaiha wa ma jaa'a fi fadli yaumiha wa sa'atiha. Dina kitab Jum'ah ieu bade nguningakeun masihan motivasina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangge urang sadayana dina masalah netepan Jum'ah was-sa'yi ilaiha sareng kedahna urang as-sa'yu teh dinas gagancangan ilaiha dina angkat kana netepan Jum'ah. Wa ma jaa'a fi fadli yaumiha sareng engke bakal nguningakeun sapertos kumaha fadilah teh kelebihanana anu dipasihkeun ku Allah kangge kehidupan urang dina dinten Jumaah. Dinten Jumaah teh ada kelebihanana wa sa'atiha sareng jam atanapi waktos anu aya dina dinten Jumaah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a fa ahsanal wudu'a thumma atal jum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa ziyadatu thalathati ayyamin wa man massal hasa faqad lagha. Ieu hadis tampil ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dawuhan Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda'a sing sahajalmi anu abdas tawadda'a fa ahsanal wudu'a teras anjeunna nyampurnakeun kana wuduna fa ahsanal wudu'a teras eta jalmi nyampurnakeun kana wuduna thumma atal jum'ata teras dongkap anjeunna ka masjid jami ngahadiran Jumaah pastama'a oge anjeunna ngupingkeun kana khutbahna imam wa ansata anjeunna jempe ngupingkeun beda jeung urang panurang jempe teh sare pastama'a wa ansata anjeunna ngupingkeun bari jempling kumaha pahalana ghufira lahu bakal dihampura dosa na eta jelema ma bainahu dosa anu aya di antara eta Jumaah wa bainal jumatil ukhra sareng antara Jumaah anu bakal datang. Hartosna upami jalmi dinten Jumaah abdasna sae angkat ka masjid jami ngupingkeun khutbah anjeunna betul-betul ibadah saminggu eta dihampura ku Allah dosana ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa ziyadatu thalathati ayyam bahkan dilangkungan 3 dinten. Tapi wa mamassal hasa faqad lagha wa mamassal hasa sing saha jelema massa anu nyapak anu nyekel al hasa kana keusih faqad lagha maka eta jelema geus kahitung heureuy. Kenapa disebutkan wa mamasal hasa? Maka di dia kauningan masjidna di zaman Rasulullah teu sapratos ayeuna. Di urang Nabi gerami di karpetan kecuali di zaman corona karpet dihilangkan. Sieun eta tadi abdi ngupingkeun
kita di Mesir ya biasa di mana-mana ge kan aya anu pan virus teh geus tiba heula aya nah maka kudu dihebohkeun ayeuna gitu di urang virus corona sakurullah menuju ke naon masalah dunia. Kenapa disebutkan wamang masal hasa margi masjidna teu diamparan karpet juga orang di tempat naos ke nani gerani amparan karpet di zaman Rasulullah batu sageung-ageung tiasa sujud teh janten upami cari teh sanes dina krikil batu nu baruleud teh nu arani. Maka dawuhan Rasulullah wa mamasal hasa faqad daqa sin sajalma anu di mana khutbah manehna nyaho keusik nyaho batu eta teh geus lago. Dilanjut diurang sampai kada pasiakeun. Pembibade khutbah kan ngenge muraqi. Aing muraqi titin neraka. Naikeun imam teh di urang mah sok di protokolan heula satu acan imam naik kana mimbar teh ma'asyiral muslimin wa jumlatal mu'minin rahimakumullah gitu kan. Ruwi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imam yakhutub pakad lagu jadi pakad lagu teh pakad lagu tak maka mana bercerita itu teh bahasa Arab ngabejaan dan lantaran nu ngadengikeun na teh aya cecuwiran tengah arti lamun eta ngabejaan dawuhan Rasulullah di mana khatib nuju macakeun khutbah anjeun ngomong ka babat kul tali sahibika ansit jempe maneh wal imam yaktub bari imam nuju khut faqad laghaw hartina ngabejaan maneh jarempe ulah ngobrol gitu lah molor mapek masih awe ulah ngobrol naon sababna faqad laghaw sabab eta teh maneh geus eta di dieu wa man masal hasra faqad laghaw rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Kipai lain mun ngaku mah adalah paji upami abdi kata semua dengarkan tipe dinten Jumat apa napa Jumat anu kita sebab ieu persis samisan Riyadhus Shalihin. Nu bae ka para ustad ya upami bade orang ngakilirkeun Allahumma shalli ala kaitlain kita saena ulah nuju khutbah pilih lebet karena wa masal hasra faqat sebelum khutbah tetapi dua pengumuman sebelum khutbah teh hiji di mana khatib nuju khutbah kupingkeun kaduana kengkleng usian astagfirullah tah kudu nama dirobah tah kan jieun acara kumaji mungkin mah karena kengkleng telah komo para pengusaha ulah mere 2000 era tuh era bener mungkin era tinggal era aku pengusaha dan ngajen 2000 jadi penyan para pengusaha mah kugiro boleh apa siap baik temere biro kosong tuh jangan tahu yang hubungan malaikat aing ngasupkeun giro kosong karena kengkleng masjid sekali-kali giro lah plak 10 juta jika lamun aya kira 10 juta tina kengkleng kapaehan tah anu muka kengkleng kapaehan uluh gitu cenah jurig mah gitu karena eta nge kaeta aya nu ngamen tapi kamaot dina diterapi lain biasana batur mere 2000 1000 dibere 1 juta kelopak we luas teh mantap ulah gede teh kana ngamen bisa mau dia qauluhu laqa qila maknahu khabat minal ajri kata-kata laqa teh khabat minal ajri harta sahabat minal ajri teh kan moal boga pahala Jumaah teh wakila akhta'a dawa sapalit mah salah eta kalakuan teh wakila salat Jum'atuhu zuhran
lamun keur khutbah jika gitu maka mana nanti Jumaah dihitung sholat lohor gitu kan. Qila wa qala. Wa anhu radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala. Ya hadis masih tampil di Abi Hurairah radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tampil di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lawan Rasulullah as-salawatul khams wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun ma bainahunna idza tunibatil kabair. As-salawatul khams ari netepan anu 5 waktos wal jum'atu ilal jum'ati dinten Jumaah ka Jumaah deui wa ramadhanu ila ramadhana sasih Ramadan dugi ka sasih Ramadan deui mukaffiratun ma bainahunna eta teh tiasa ngiparatan kana dosa anu aya di antawis Jumaah, aya di antawis Ramadan, aya di antawis salat anu dimaktu. Idza ditunibatil kabair di mana di tebihan dosa umarageun. Dah dosa umarageun geus jelaskan. Kayak orang sakali-kali ke mahwal kabair non disebut anu pokok makan musyrik. Siti Aisyah dina kitab naon kan hajina Tambil Ghafilin kan. Dina kitab Tambil Ghafilin ad-dawawin mustadad dawuh Siti Aisyah. Ieu catatan amalan-amalan urang teh aya 3. Dewanun yaghfirullah ayat catatan dosa anu ku Allah la yaghfirullah ku Allah moal dihapus sama sekali. Wa dewanun yaghfirullah nomor kaduana catatan dosa anu ku Allah dibebaskeun sadayana. Wa dewanun nomor katiluna ayat dosa anu ku Allah dibiarkeun. Ari dosa anu moal dihapunten ku Allah asyirku billah hiji dosa musyrik ka Allah maka musyrik mah moal aya pengampunan ti Allah. Kata-kata musyrik kan akan kata tobikeun kisah Nabi Ayyub alaihi salam. Nabi Ayyub teh cenah dina saparina kitab bukan dina Irsyadul Ibad dapat dina Tambil Ghafilin di pasihan Panyawa sampai ke 18 tahun kan. Kurang kampung diasingkeun tapi anjeunna teu derek ibadah. Mangke dianggap penyawat di urang menular lah. Corona malina naon eta. Diasingkeun Nabi Ayub. Saha anu ngarorok? Anu ngarorok teh Siti Rahmah bojona. Dina hiji waktos paparantos 18 tahun tah Nabi Ayub teu dameuna. Siti Rahmah wahwi we ka bumi dan Nabi Ayub diasingkeun teh ada. Maka iblis kajentul jadi jelema megat di jalan ka Siti Rahmah. Kumaha bahasana? Rahmah kami milunya ka maneh. Eta Ayub teh geus lila geuningan. Ieu mah deuk milunya ka maneh. Yuk urang ubaran ka anu bejakeun ta Ayub teh. Urang ubaran ka anu gitu kan. Diwartoskeun ku Siti Rahmah teh ka Nabi Ayub teh. Urang ubaran ka anu. Maka begitu mupingkeun kitu Nabi Ayub melang Siti Rahmah sieun musyrik mengkol aya anu ngadamangkeun salian ti Allah. Maka Nabi Ayub dawuhanna anni massan yadur wa anta arhamur rahim. Teu nyuhun kendang bahasana anni massan yadur wa anta arhamur rahim. Gusti abdi teh kakenaan panyawat Gusti Maha Welas Maha Kasih harita keneh kota ku Allah. Urqud biridrik hada muqtasarun baridu wa syarqid doan. Tingcakeun teh suku maneh. Manik maneh, ngilu maneh harita keneh dapat. Bakat kusieun mengkol aki dipayun abi katos mendingankeun aya lah modal ka haji daya teu dama tiba-tiba dongkap malaikat mawartosan ya ubaran kudu seureut lamun urang kitu kan lan mah damang we
begitu dongkap itu jang ipa teu damangan persis jika Kang Haji Dayat jika Haji Dayat jeung ipa wah jadi kudu seueur sok barang kudu seueur cager kudu seueur kau teh jang ipa barang kudu seueur biasa kebon teh cager-cager. Kenapa Kang Haji Dayat mah tadi masih kena aya mana lempeng kaal tak aya nama geus mengkol kana daun seueur anu nyageurkeun teh daun seueur lain Allah gitulah. Eta teh ku ahli tauhid maka ku astagfirullah. Coba akan teruskeun ka Imam Ghazali baru kan akan teu doraka nyebutkeun jaga usan. Ari mun teu dahar modal itu. Sangu bisa ngahirupkeun moal. Tapi sok gampil urang pembayar nyuhun kencai. Tong make minta doa sia muslim dan dua-dua. Tapi mana kalian make panadol. Laporan ka abdi make mantan. Doh Habib. Haji lamun tegelan panadol mah abdi tadi aduh ku panadol cager teh. Ku panadol cager teh. Ai padahal teh sangat dambakeun teh. Nah, keur kelas urang mah sakitu dihampurakeun kan. Tapi keur tingkat para ulama, para aulia mah sakitu geus dorakana teu katurunan kan. Sabab panadol moal bisa nyager dawan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq anu kantos diuningakeun ku abdi tinggal pakan dina kitab Tasawuf al-Ibad. Salatun la yudraku bitanatin. Ayat 3 pagawean anu moal bisa diselesaikan kudu 3. Naon hiji-hijina as-sihhatu bid-dawa. Hiji hayang sehat ku obat moal bisa. Da obat moal bisa nyihatkeun gerak beuli obat sa apotek. Moal bisa. Nomor kadua na al-ghina bil muna. Hayang beunghar ku ngalamun. Mudah-mudah ube ngaguntingan kora mau bisa dalam kayak di alam dunia memakai syariat. Lamun hayang dunia ikhtiar usaha dagang gitu kan ngaranna ge nu dawuhan Sayyidina Umar la taqulu warzuqni wa anta jalis fa inna as-samaa'a la tubtilu dhahaban wa la fiddata walakinna Allah yarzuqu ba'dahu min ba'din. Maneh ulah sok minta rezeki bari cicing naon sababna Allah mau ngahujanan emas jeung perak di langit. Jadi lamun akan muterkeun tasbih sampai ke 7 meter ya Raza, ya Raza, ya Raza, ya Raza. 2 peting kira-kira aya mah duit kurang tina lalangit. Oh. Ngalengkah usaha nu mawi dawuh Allah, fa idza qudiyatis shalah fantashiru. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru di mana geus beres salat ieu maneh. Ulah diuk terus. Dawuh Sayyidina Umar, fa innallaha yarzuqu ba'la taqul warzuqni wa anta jalis fa innas samaa'a lan tumtiru dhahaban wa la fiddata walakinnallaha yarzuqu ba'dahu min ba'd. Maneh ulah sok minta rezeki bari cicing ngagoler. Lantaran langit moal ngahujanan emas jeung perak, tapi Allah mere rezeki teh ngalewatan dengan jelema. Aya akan pernah nerima duit di langit? Tijuring pernah teu tijuring? Teu aya. Dia suku ba'duhum min ba'din, maka orang tidak gaduh relasi, orang tidak gitu kan. Ayat Allahumma shalli nomor katiluna dawuhan Sayyidina Abu Bakar anu moal bisa diomean teh asyabab bil hidab. Hartosna asyabab bil hidab teh hayang morak nyemir buuk. Buuk geus bodas disemir sina hideung hayang morak deui bisa morak moal. Moal cek malaikat ayeuna dipercepat we ngabobodo teh. Asyabab bil hidab naon hartosna kan secara akidah tauhid taruhlah orang ngobrol corona lamun eta Mang Haji Apip umurna masih panjang cager deui panjang deui umurna acan tepi atuh nu mawi dina surat Ahzab diuningakeun qul lan yanfa'akumul firar in farahtum minal mauti abil qatl idza la tumatta'una illa qalilan. Bejakeun ku anjeun Muhammad la yanfa'ukumul firar moal aya gunana maneh make lulumpatan ka kaburan in faradtum minal mauti lamun maneh ka kaburan sieun pae deuk lumpat ka mana pujang sieun maot ah biji ieu mah moal jumatan ieu nuju corona bade di bumi nah isi di mah moal modal kunyu pae sia la yanfa'ukumul firar in faradtum minal mauti moal aya gunana ka maneh make ka kaburan lulumpatan lamun
lamun maneh kabur si maut teu kamana lupa. Nah ieu teh kulantaran teu dipadukeun antara pandangan agama jeung pandangan logika manusia. Hiji eta nomor kadua memang tingkat keimanan sanu abdi mah. Tingkat keimanan teh kulantaran urang ayeuna geus nyokot kana Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya umumna jelema lah. Umumna jelema jiga kieu urang nuturkeun. Padahal abdi nyebatkeun ti paeun kaidah usul fikih mah al asl fil asya libah. Segala seluruh manusia itu kabeh jelema teh cager. Kajaba anu dinyatakan sakit ku dokter, lamun cek dokter di kakak berita. Ini urang kan pabalik kaidah nyarat ti WHO, jelema kabeh geuring. Tuh nu cageran geuring kabeh. Mata ulah padeke ulah sasarama dadana penyakit kabeh eta. Kuduna urang nyeri hate eta teh. Dianggap geuring kabeh. Oh jangan dekat, jaga jarak. Nah, itu juga najis bogol adoh wae eta. Sebelum biasa jaga jarak. Jaga jarak lamun jeung gue muhrim mah harus atuh. Ai papangi jeung ajeuna jaga jarak. Assalamualaikum Pak Kiai. Aduh, nah siang di gede hulu euy. Astagfirullahaladzim. Janten kieu kan. Upami urang henteu ngalakukeun dosa nu ageun tinggal di dieu. Antara salat jeung salat dihapus dosa. Antara jumaah jeung jumaah dihapus dosa. Ramadan jeung Ramadan satahun tah dihapus dosa. Jadi lamun mau teh ngingki ka surgana teh lempeng. Geus mulai pertanyaan tah. Lamun urang konsisten sareng anu diuningankeun ku Rasulullah. Duh alhamdulillah kurang abdi tetepan kana ka kantun kurang saum Ramadan nya da urang mah puasa. Pabalik urang mah puasa. Cai nu halal teu dileueut. Ranginan nu halal teu dituang. Nah ngomongkeun batu nu haram dileg-leg ku sia. Urang mah kitu saumna kan. Nu bagi dawuh Imam Ghazali aneh ningalikeun kalakuan jelema puasa Ramadan. Kunaon anu halal ditinggalkeun, aya nu haram dipajus. Keur tingkat urang mah umum dawuh Imam Ghazali, sah puasa tapi kembali kana pahala nu tadi neangan ganjaranna teu aya. Kira-kira apa ji? Nu ade ganjar aya urang tenang mah urang laporkeun lah. Nah orang teh seurang kitu kan. Ramadan orang saum nu halal kurang dikanturkeun, nu haram mah pasea, mumusuhan, ngomongkeun batur jalan we terus. Eta teh keur puasa. Astagfirullah. Nah itu jaminan keselamatan orang teh jiga kieu. Warawat Tabrani bil kabir min hadisi Abi Malik al-Ash'ari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jum'atu kaffaratun lima bainaha wa bainal jum'atil lati tali. Al-jum'atu ari jum'ah teh kaffaratun eta tiasa ngiparatan sagala pikalepatan lima bainaha wa bainal jum'ah. Dosa anu antara jumaah anu kurang terus dipidamel sampai ka jumaah bakal nongkrong. Wa ziyadatu thalathati ayyam sareng langkung 3 dinten. Dzalika bi anna Allah azza wa jalla qala ari pangna kitu kumargi Allah subhanahu wa ta'ala ngadawukeun man jaa bil hasanah falahu asyaru amsalihha sing saha jalmi anu midamel kasaean maka eta jalmi bakal dipasihan pahala 10 kali lipat. Sajumaah sapoe dihitung 10 poe. Ari Jumaah dulu ka Jumaah sabaraha? Dihitung 7 we ka hiji daya. Tambihan 3 dinten jadi sabaraha? Jadi 10 din. Maka sakali Jumaah dosa ku Allah 10 dinten tadi hapus. Sakali Jumaah. Ji kurang usahakeun kan Jumaah orang sih bener lah. Ulah ini Jumaah ada kual khotib naik. Ya. Aya aturan geus rakaat karek datang. Abdi tengah atas jelema nu ayeuna kumaha ngarasa pinter. Dan poe disebutkeun kariweuh dibere corona, riweuh baheula kan. Riweuh
sekali gara-gara corona. Ayo tuan sabinta sekali ada ya baheula teu make corona kan. Terus kita ke Kang Haji Dayat itu astagfirullah teu make corona baheula. Tahun 60-an kan. Sanes dirahayu ku seluruh Indonesia, sadayana seluruh Indonesia. Tuang teh kapupur aya cingong. Aya cingong teh aci sareng ngomong. Hampas sambut anu terus diperes teh kan. Dipeser di akian deui terus diayak cingong. Aya anu macam-macam kan. Isrut. Eta bari kitu tuang sakali. Tuang teh sakali mah tengah dinten tah. Sesah. Beas teu aya pesereun astagfirullah. Ketika abdi kapungkur menuju alit di pasihan sangu jago, aya jagong giling kan, jagong teh. Astagfirullah. Sedihna eta upami sangu dicampuran jago. Nyaan dia. Balangsak teh nyaan lah. Balangsak di bahasa orang Sinang Palai. Tapi abdi kamari peratus janten anggota DPD diulang ke Gorontalo. Teras Bupati Gorontalo Pak Kiai, saya siapkan makanan istimewa khusus untuk Pak Kiai. Maka jika abdi naon ieu dahareun istimewa teh kan. Teras dipisahkeun eta tua dina meja. Dibere sangu jago. Istimewa. Kakaca geura abdi ayeuna. Ternyata di batur mah jago teh makan empong. Lebih istimewa tibatan beas kan. Baheula mah abdi keleutik teuing tah dar jago. Di batur aya nu lebih teu dieu kantos ku abdi diudingakeun. Abdi ka Maluku ka Ternate. Begitu dongkap di airport dijemput ke gubernur, dikasih ke Pak Kiai kita makan di sini aja. Makan di airport kan. Eta ikan laut astagfirullahaladzim. Goreng tadi dengan sangu. Teu ngomong daerah tuh. Nanyakeun mana sanguna. Mana nasina. Ngan gubernur abdi gubernur dengan moloto. Oke. Cari nasi ya? Enggak, cari yang enggak ada ieu mah kita. Dituduhkeun ku gubernur naon sanguna kan? Sepancau segede-gede kieu tah. Jadi nasi nate ku cau astagfirullah. Hartos di seluruh Indonesia coba akan upami angkat ke Maluku, angkat akan ke Papua. Papeda kan? Papeda teh eta sabulullah Kang Haji Dayat urang mah kanyi baheula. Pareng nganyi baju eta. Papeda kan? Makanan teh di urang geus jelema kalaparan udah papeda. Tapi ternyata di ditu. Begitulah kan. Man ja'a bil hasanah falahu asyaru amsalihha. Sing saha jalmi anu midamel kasaean maka ku Allah dipasihan pahala 10 kali lipat. Eta tadawan Rasulullah. Wa Abi Sa'id radhiyallahu anhu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khamsun man amilahunna fi yaumin kataballahu min ahli jannah. Khamsun jiku akan tobian dilakukan kan. Khamsun aya 5 padamelan. Khamsun aya 5 padamelan. Man amilahunna sing saha jalmi anu midamel anu ngalakukeun kana eta padamelan anu 5 teh fi yaumin dina sadinten kataballahu min ahli jannah bakal nuliskeun ataupun nuliskeun nyatetkeun Allah ka eta jelema ahli surga. Upami urang tiasa ngalakukeun 5 padamelan dina sadinten maka ku Allah dicatetkeun ahli surga. Ieu teh kedah dina dinten Jumaah kan. Dina dinten anu sanes mah teu tiasa hanya hari Jumat. Naon eta padamelan teh? Man 'ada maridon. Hiji dina dinten Jumaah urang ngalayan anu teu damel. Man 'ada maridon. Untuk memberikan tarhib, memberikan motivasi supaya tidak takut menengok orang sakit karena corona. Ya kan orang meninggal negeri, tong corona lagi, tong corona. Coba ya tinggal hadis kan.
5 padamelan upami kurang dipidamel maka orang mutlak ku Allah dicatatkeun ahli surga. Nomor kahijina man aada maridon jalmi anu dina dinten Jumaah ngalayan anu teu damel wa syahida janazatan. Nomor kaduana jalmi anu syahida janazatan ngahadiran anu dongkap ngalayan anu pupus. Wasama yauman jeung manehna puasa dina poe eta. Waraha ilal jum'ah, raha ilal jum'ah, terus manehna ilit kana Jumaah. Pan eta kedah pan fi yaumin wahid ge kan. Sing saha jalmi anu didamel hiji padamelan dina hiji dinten 5 padamelan dina hiji dinten maka ku Allah dicatatkeun ahli surga. Waraha ilal jum'ah, terus manehna ilit Jumaah. Wa a'taqa raqabatan jeung ngamerdekakeun hamba sahaya. Nah ieu kata-kata a'taqa raqabatan dina surat naon anu aya pakku raqabah teh kan? Surat was-sama'i wal tariq apa dina la uqsimu bihadzal balad, la uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabu an la yaqdiru alaihi ahad yaqulu hal maktumal lubada ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain wa hadainahu najdain falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah fakku raqabah fakku raqabah au it'amun bi yaumin di masghabah yatiman dha maqrabah au miskinan. Jadi dirinya fakku raqabah teh kan pada tahamal aqabah faqra'au maka dia aya hartos kieu. Aya ahli tafsir anu nyebatkeun fakku raqabah teh da diulah aya dengan hamba sahaya ka mana kan ngamerdekakeun hirup urang tina dijajah nafsu. Ieu urang hirup teh ditamangan ku nafsu. Apara aita man ittakhadha ilahahu hawa. Coba lenyepan ku akan. Apara aita man ittakhadha ilahahu hawa. Muhammad nah anjeun teu ningali ka jelema anu nyieun pangeran kana hawa nafsuna. Ittakhadha ilahahu hartosna nyieun pangeran kana hawa nafsuna teh anu dituturkeun ku manehna teh nafsu we. Ayeuna kieu. Cek Allah urang kudu udang penting sholat, cek nafsu urang kudu molor. Nyokot mana? Nyokot mana? Kira-kira saha pangeran anata? Hah? Allah apa nafsu? Cek agama urang kudu ngaji, cek nafsu karena orang siap ngejulin. Maka orang ini julin. Nuturkeun perintah agama apa nuturkeun pangajak nafsu? Orang teh kamana dikendalikan ku nafsu. Orang bekerja 1 juta buka pangabutuh torojol hidup orang ya buka duit teh kenaon mah keleuweung mah pada urang kebutuhan kira-kira dipakai ku urang atau udah didekeun ka hidung kita ieu lamun jembe kitu mikir heula eta. Bukan sejuta orang butuh hidung datang, kira-kira dipakai kurang atau udah dibikin kayak hidung gitu. Ittakhadha ilah maka dauhan sapalina ulama kan ngamerdekakeun fakku raqabah teh ngamerdekakeun hirup urang supaya ulah dijajah ku hawana. Bisa enggak kan supaya urang ulah dijajah ku nafsu urang. Sampai hari ini orang masih kena dijajah ku nafsu.
sok lejepan ku akan perang kan di mana geus aya hade pasti perang akan penting tahajud begitu orang tahajud penting isuk-isuk di sholat duha cek setan teh loba-loba tuh iman geus penting geus tahajud gede kenyaran teh geus sholat duha mah kudu dilakukeun gitu maka orang teh parengkel cokor teh horeng eta astagfirullah kenapa kunaon gitu kan nu mawi dia upami aya kata-kata aktakaraqabatan ngamerdekakeun hamba sahaya teh sanyana digilirkeun ke urang ayeuna maka dapatos teh aya kumaha urang cara ngendalikeun nafsu supaya ulah ngatur kehidupan urang supaya hidup urang diatur ku aga nu mawi dibatur aya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dibatur ayeuna aya jalmi teh anu setiap dinten Jumat sedekah akan ngatos booking dina ya media sosial jelema anu muka warung khusus poe Jumaah mah disedekahkeun we gitu kan aya tapi eta teh urang sirang balai mah dijieun eta geus urang ka urang sirang we ge aing poe Jumaah malah ngadendahar di ditu di orang terkadang bukan sanes jelema leutik kumpul kan termasuk jelema anu galedeg juga gitu pintu-pintu kebaikan teh terkadang sok dibelokkeun kana kaonan nya contoh ayeuna mah dina keur musim corona pemerintah pusat teh berbaik hati nolong kieu bahwa anu daek ngurus corona dibayar sakieu gitu kan maka di daerah-daerah kita di rumah sakit da kulantaran lain bubaran gegedena mah neangan duit eta ketika akan ninggal dina presentase kematian di Indonesia akan tempercaya teh eta geus campur sari segala macam diasupkeun ka dinya akan kata sebut tinggal ukuran pupusnya di jalan Taman Kopo di dia Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad itu teh datangina cengeng datang nos Jumaah sareng eta teh Kamis ku ayeuna datangi ayeuna pisan ayeuna teh jantung kedah diringna teh opat nembe 2 dengan BPJS tapi 2 ge ayeuna tos ngerasa sehat begitu rame masker maka kadorong guru dewe naik sepeda motor belanja kain ke Cigonewa uih belanja kain dongkapkan dek caket eta kaos teh jantungna kan maka standarkeun motor buka helm goler asupkeun teh ka UKM jadi corona tuh diplastikan dipetian dijaga astagfirullah jika gitulah di orang pokoknya masuk ke rumah sakit kamari aya warna caroget teh hina eta geus yakin jelema umur 80 tahun geus ripus maput mah 80 tahun kan eta mah moal teh kulantaran ya geus lain bawa ke sekolah memang geus beak umurna penasaran di jalan ke rumah sakit pupusna teh di jalan pupus di jalan lain di jalan dina mobil ke maju jalan dengan mobil aku jantan di perjalanan ngantun ke alam dunia dah penasaran teh dilangsungkeun ke ngajidah ke rumah sakit terasup ke rumah sakit hese keluar atuh disuweb eta maka ti asar namanya keluar jam 10 peuting jika gitulah di orang padahal jelema kembali ke dia di dia upami wa aktakaraqabatan aktakaraqabat sanyana urang kan urang teh dijajah ku hawa nafsu bisa teh urang merdekakeun hirup urang teh akan lamun hoream salat nah cenah budak kain nafsu lawan wae nu upami akan muni bade nyobian tahajud teh
dawan Rasul ge rakaatani fi jawfil lail khair minad dunya wa ma fiha, tepan 2 rakaat tengah wengi teh langkung saya daripada dia geus nang karaja dagang. Hai baca tahajud tapi tuluhna teu katulungan eta. Saya akan pasang MR di kireun teh. Teuleungkeun eta. Pemerintah harus kebonya dan orang Pak cicing aing ngeuleukeun jurig gitu. Lawan kan? Tiasa tak akan ngelawan juga gitu tah. Maka di dia upami urang dina dinten Jumaah tiasa midamel 5 padamelan. Hiji ngalayan anu teu damang, 2 urang ngalayan anu pupus, teras saum dina dinten eta angkat kana Jumaah ngamerdekakeun hamba sahaya lah, ngamerdekakeun hamba sahaya kang sedekah ya. Anu tadi teh eta teh halus mobil mahal hamba sahaya na ngasukeun jiro kana kota. Aya cek ge rasana 2 juta deus ke masjid. Kira-kira tapi ka imah eta moal ngaderek-derek leuweung. Ka adeng ge tapi ka imah langsung corona gara-gara ngasukeun duit kana kenceun 2 juta. Kan terkadang orang lamun ngeusian kana kenceun 500.000 200 mah gede asa gede tah kan. Bayangkeun ku akan ketika orang usaha anu katipu ku batur jeung anu teu dibayar ageung mana tah? Ageung mana? Aya anu mere giro kosong ka urang. Aya anu nganyuk teu bayar. Eta ku akan ageung mana tah jeung anu diasupkeun kana kenceun. Gede katipu ku batur kan. Sagna jeung anu diasupkeun kana ke Wan Yazid bin Abi Maryam radhiyallahu anhu qala Tampiti Yazid bin Abi Maryam radhiyallahu anhu qala dawhanana lahiqani Ubayyah bin Rifa'ah bin Rafi radhiyallahu anhu. Lahiqani nuturkeun kasim kuring saha anu nuturkeun teh Ubayyah bin Rifa'ah bin Rafi radhiyallahu anhu. Ubayyah bin Rifa'ah bin Rafi radhiyallahu anhu. Wa ana amshi ilal Jum'ah hari tasim kuring keur init deuk salat Jumaah. Eta Ubayyah nuturkeun ditu kan. Faqala teras nyarios kieu Ubayyah, absyir fa inna khutaka hadhihi fi sabilillah. Absyir. Jadi absyir kalau mencek bahasa orang mengatakan absyir. Ku bahasa Indonesia berbahagialah kamu. Absyir. Tenanglah. Bahagialah kamu. Fa inna khutaka hadhihi lantaran sanyana lengkah anjeun anu ieu fi sabilillah ieu teh diasupkeun pahalana sami sareng angkat kana medan perang fi sabilillah. Sami tu Aba Abbas simkuring kantos nguping Aba Abbasin yaqulu ngadokieu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man barrat qadamahu fi sabilillah fahuma haramun 'alan nar. Man barrat qadamahu fi sabilillah fahuma haramun 'alan nar. Man barrat sing saha jelema anu jeblok, ibarrat tekan tina gubar teh. Jadi cek urang sing saha jelema anu kakebulan anu jeblok qadamahu 2 sukuna fi sabilillah dina ngabela agama Allah fahuma haramun 'alan nar, maka eta 2 keneung 2 dampal suku teh haram, maka kudu asup kana neraka. Sing saha jalmi anu jeblok sampeanana dina ngabela agama Allah, maka haram eta suku jelema eta, maka kudu asup kana neraka. Kadek mah gara-gara hadis ieu terus ini Jumaah mawatan ulas aras tanah suku ngaranna mah ya baju
Jumaah maksa kudu jeblok ieu. Nah hartos kapungkur teh kan kahiji debu ngebul jalan teh. Kaduana memang seurang teu ngangeta rumpah. Seurang teu ngangeta rumpah kapungkur. Tapi tinggal akan urang alam kumaha Bandung makan. Abdi sedangkan maos kitab Bughyatul Mustarsyidin. Memang tak ada masuk orang Bughiyah sisa kali. Ningal rencana abdi sholat di kanan onta, dekul ngajakin sholat. Bahari loba teuing onta. Baheula mah aduh sia moal beres eta sholat moal bener eta sholat teh kumaha ditarimana eta sholat. Bari da urang harap makana sakulo sok tinggal kuatan di depan Masjidil Haram. Di jalan jungkal teh. Di jalan. Ternyata kan para ulama fikih mung Imam Syafi'i anu nyebutkeun kotoran binatang anu dituang dagingna najis. Imam Hambali mah hayam teu najis tah. Sing sujud kena teh kotor jeblok gini dia. Ku Imam Hambali mah teu najis kan teh hayam. Nu mungkin kapungkur di Masjidil Haram seueur teh Japati. Pokona mah binatang anu dituang dagingna teu najis tah kotoranna. Domba, sapi, onta. Menurut para engke ku abdi dibundingakeun engke dawuhan para ulama sapertos kitu eta. Nah ikhbarat di dieu kade kan. Abdi sok ningali urang mapan sok ngartikeun hadis teh. Sageuleuyeurna we henteu dihartikeun tepi ka jauhna. Ieu kamari gara-gara dawuhan Rasulullah wa antum mastata'tum ayamir ribatil khairi terhibuna bihi antu wallah. Dekul atas ngaji merede kuda, dekul tarumpak kuda garelo jelema. Tarumpak kuda diajak tumpak kuda eta mah baheula keur perang. Ari ayeuna perang geus dipuji ti kamar atuh. Kan Iran akhirnya dimusuhan buat perjalanan kan. Iran teh gaduh perlu kendali anu tiasa jangkauan ribuan meter kan. Iran teh eta upami hoyong ngahancurkeun Israel Tel Aviv bisa dipiji ti Teheran teh na perang teh kudu lompatan teh kudu make esang. Tek komputer jarakna sakumaha kieu-kieu tah loncat tepingan ditu tah. Dekul ieu mah leuwih kuda. Ya rubikan salah kuat. Tak kiri ajengan teh kudu tamat teh kitu tah. Jageun deui mah leuwih. Lamun akang diajar kuda deuk melipana geus ulah di Bandung ini ka Papua. Perang suku di ditu make panah. Naon ayeuna panah naon kuda. Eta mah ibarat tunggul sampai ka dina mobil kan. Kecepatan mobil, tenaga mesin masih dihitung tenaga kuda kan? Sakieu kuda, tenaga kuda gitu. Kenapa? Nah memang gak mungkin lah, saklullah. Kuda kalau ayeuna mah, naon mobilan nu mahal ayeuna. Kuda teh. Kendaraan anu paling mewah kapungkur. Nanti dia manil barrat qadamahu fi sabilillah fa huma haramun 'alanna. Nah, di dekat aya kata sabilin dawuhanana Jumat teh berangkat kana Jumat eta teh lebet kana sabilin nu mawi akan upami aya anu ngabangun masjid, aya anu ngabangun madrasah, akan teu make jengkean jeblok bolokot blak. Urang niatan ngabela agama Allah. Dageus perang mah ngajak perang terus mah Habib Rizik jadi tewa. Teu ngajak perang jeung sah perang akan masih emang teu sahat Allah masalahna neno warisman anu ngadoa teh ya Allah. Karena itu doa Rasulullah. Rasul ketika perang Badar, ya Allah, kalau aku kalah hari ini maka tidak akan ada yang menyembah lagi. Doa Rasul kan dipakai ngadoa ku neno warisman antara Prabowo jeung Jokowi kan gelo eta. Jokowi itu jelema Islam,
Dianggap Abu Jahal atau Jokowi? Astagfirullah. Jika gitu kan, atau disering-seringkan. Dengan perang Badar sama Rasulullah nyuhunkeun ka Allah, Gusti upami abdi kalah perang dinten ieu tos molen nyembah Gusti jelema teh geus dararaka kabeh. Atuh dipake ngalawan Ki Ma'ruf Amin anu salat leuwih bener daripada Prabowo kelo we. Kiai. Make doa eta akhirna mah kawalat sorangan geus eueuh tah. Ka mana Neno Warisman teh? Hah? Lain teh kan teh bieu nama teh. Biar narana kalau bikin ke Hidayat, pangeran dan eta Neno Warisman, lama bener-bener janda mana, ieu boga duda keren ke Hidayat. Orang hajat di malam Kamis ya, ninggalkan ajinan Jibaduyut jeung Neno Warisman gitu. Astagfirullah. Sok terbalik-balik kan. Nah, upami akan nyebatkeun sabilillah ketika orang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad di lembur di urang di kampung teh kan aya anu ngademel masjid terjun akan ngilu ngaduk tah. Ngilu ngaduk ibrogan suku. Paji, anu eta wapas cicing urang aya ka surga. Napa tah kan? Akan tiasa ngagunakeun hadis ieu man ikhbarat qadamahu fi sabilillah fahuma haramun 'alan nar sing sahajalmi anu dua sampeanana nyeblok ku kebul dina ngabela agama Allah maka haram eta kudu asup neraka. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Rawahu Bukhari wa 'indahu qala Ubayyah adrakani Abu Abs wa ana dhahibun ila al-jum'ah. Faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ikhbarat qadamahu fi sabilillah harramahu Allah 'alan nar. Sing sahajalmi anu jeblok dua sampeanana dipake ngabela agama Allah maka haram kudu asup neraka. Pilarian kan, pilarian cara-cara orang anu mudah-mudahan abdi kanta dina hiji hadis ada orang yang nganalkeun salat orang geus kira di Madinah teh kan aya 10 istri bari jelema hideung ku batur teu dihargaan ku abdi pantos diuningankeun ti payun. Naon damelna? Damal nanti marsihan nyanakan runtah di masjid Rasulullah di Madinah. Nyanakan runtah. Teu dihargaan tara aya anu nanya da jelema keur jelema. Nini bari kulit mah hideung teu aya hargaan. Dina hiji waktos pupuskeun si eta nini teh. Rasulullah naroskeun ka mana cenah eta nini anu sok katinggali di dinya. Dan para sahabat tuwfiat ya Rasulullah pantos ngantunkeun bulan kamari. Rasul ngareja apana akhbar tu kuno maneh teu ngabejahan ka kami. Kenapa? Kumargi para sahabat teu dianggap jelema boga harga. Keur manini gitu kan kulitna hideung lain urang Arab. Maka begitu pupus teh ibakan salatkeun kuburkan ke para sahabat. Rasul negor ke para sahabat, dullani ala qabri. Dudukkan kami di mana kuburanna. Bereng para sahabat. Begitu deuki ke kuburan langsung Rasul netepan di luhureun kuburan eta nini teh anu tukang bersihan masjid. Maka ti kawit harita disyariatkeun urang tiasa netepan mayit anu tos di luar. Gara-gara nini eta. Dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'aituha fil jannah. Ra'aituha fil jannah. Ya letak itu. Kami ningali ieu sing mah teh keur di surga ieu dengan Rasul bayangkeun kan. Para sahabat nangis sadar. Atos aya padamelan anu dianggap urang hina tapi terjadi disangan ku keikhlasan. Disangan ku keikhlasan. Tak urang nilaian padamelan anu seuseurna mah ulah dikana medsoskeun mah. Oh iya mah segala rupa. Nya anu didongengkeun ku abdi aya nu salat duha make HP di HP. HP dipasang di anu salat duha. Reng saya dikirimkeun, alhamdulillah saya baru selesai menjalankan salat duha. Mesti salat duha wae dilaporkeun kana HP atuh. Mana anu deuk dilaporkeun ka Allah. Man ikhbarat qadamahu fi sabilillah harramahu Allah 'alan nar. Wa fi riwayatin
maghbarrat qadama 'abdin fi sabilillah fatamassahu an-nar. Jadi maghbarrat henteu kotor, henteu jeblok qadama 'abdin sampean akan pikeun hiji jalmi fi sabilillah dina ngabela agama Allah fatamassahu an-nar tuluy maskeun ka neraka. Hartosna moal aya jelema anu sukuna pernah ngabela agama Allah sampai ka jeblok maka kudu asup neraka moal aya. Wan Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala, tampiti Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man irtasala yawmal jum'ah wa massa min tibin in kana 'indah wa labisa min ahsani thiyabi wa labisa min ahsani thiyabi summa kharaja hatta ya'ti al-masjid fayarka'a ma bada lahu wa lam yu'dhi ahada summa ansata hatta yusalli kana kafaratan lima bainaha wa bainal jum'ati ukhra. Doan Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul simkuring kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadauki Rasul manir tasala yaumal jum'ah sing sajamaan ibad bintang Jumaah wa massa min tibin teras anjeunna ngange wangi-wangian massa min tibin teras anjeunna ngagunakeun wangi-wangian ngagunakeun parfum ingkana anda lamun boga ingkana anda lamun aya di mana cek urang lamun boga parfum paketan Jumaah jangan cuma malam minggu dan hari minggu. Sekali-kali kita pakai Jumaah lah. Walabisa min ahsani siyabi teras eta jalmi ngangge acuk anu pangsaena angkat kana Jumaah teh. Nah, mejakan orang komunitas dalam hadis kita Jumaah teh gini-gini mah lamun perlu make dasi jeung kitu di kalangan. Gini nanti orang kira-kira gini nanti orang kumaha gini na angean di orang. Jadi ange acuk anu pangsaena tradisi di urang anu disaru ange ulah silakan ngange acuk koko dijas gini bae Jumaah ahsana siyabi teras anjeunna ngange acuk anu pangsaena summa kharaja. Kenapa disebutkan di dia labisa ahsana siyabi li'anna al-jum'ata yawmu 'idin lil muslimina fa'alaihim ay yastaqbiluhu kama istaqbala al-a'yad wa hiya aidan fursatun linawil thawab wal hasanat fa yajibu ay yafraha biha. Margi dawuhan Imam Nawawi Syekh Nawawi Imam Nawawi kan mohon nyusun ya hadis di namanya kitab Riyadhus Shalihin dinten Jumat Aidul Muslimin bahkan ayat lebih dari itu kan al-Jum'atu hajjul fuqara Jum'ah teh janten pahala haji kamu jalmi nu alifna al-Jum'atu hajjul fuqara ieu mah di urang masuk katulu-katulu tuh mah eman katulu-katulu teh keur majelema leutik kedeurna teh katulu pedagang teh keur leutik atuh ku Allah dibere tah bisi maneh hayang haji mah Jumaah we kerja leutik mah ieu mah didalajuan ku abdi kana jelema leutik Jumaah teh jeung datang pang panderina cari tina golodok haji romli terus bari ngarokok eta lah lamun wakapolsek mah dihampur ada jelema gede ya ada katur-katur maka anu diuningakeun dina hadis kan ge kapenakuakan anu pangpayuna lebet kana neraka teh ailun mustakbirun hartosna ailun mustakbirun teh jelema fakir jelema miskin tapi sombong teu katurunan diajak salat teu ngagugu diajak ngaji kalah kanyarekan dawuh Rasulullah anu pangheulna asup neraka teh ailun mustakbirun jelema leutik jelema fakir jelema miskin tapi sombong minta ampun. Vespa tahun 92 sakitu-kitu lah jambungku dan disebut gaya rahang teh
demi Allah rokokna ke menta tapi dompet ditololkeun. Nah itu tengarana ailun mustakbirun keur maletik tama sombong astagfirullah kan ailun mustakbirun. Dipasihan ku Allah bahwa al-Jum'atu hajjul fuqara, Jumat teh haji na jalma anu fakir. Maka upami urang awas jalma alim urang alim abdi mah punya Pak Haji maka tiasa ka Mekah Jumat kasih ini yang dalapan cicing di masjid dan ini jadi eta pahala haji keur hidup mah nyampurnakeun rukun Islam nomor 5. Rasul masihan kesempatan kasadaya jalmi anu teu tiasa maos Al-Qur'an bayangkeun ku akal dawuh Rasulullah dina hiji waktu saha anu sapenting bade salat bisa ngamalkeun Qur'an dawuh para sahabat mayutiku minna sahan qiyam Gusti Rasul dawuh Rasulullah qul huwallahu sulusul Qur'an ya surat Ikhlas teh keur jelema anu hese maca Qur'an di mana maca surat Ikhlas sakali saperti Al-Qur'an tah maca 2 kali 2/3 maca 3 kali khatmul Qur'an keur saha keur jelema anu teu biasa maos Qur'an bayangkeun nulungan ka urang eta ya geus teu bisa maca Qur'an mangkele pangeran hampuran teu jiga sia jalma leutik ka ustad teh Allah mah teu rewel maneh ustad rewel mah aduh Gusti nu maha suci ninggaleupan jelema summa kharaja hatta ya'tiyal masjid parantos nanya ajuk anu pangsaena teras anjeunna kaluar hatta ya'tiyal masjid lebet ka masjid payar ka'ama badalahu teras tetepan 2 rakaat kan tahiyatul masjid yar ka'ama badalahu teras ruku manehna ma badalahu anu ampuh anu bisa manehna nu meuli akal upami lebet ka masjid sabios khatib nuju khutbah tetepan 2 rakaat payar ka'ama badalahu walam yu'zi ahada sarataka walam yu'zi ahada kana geng pahala teu make nganyerikeun ka batur naon maksudna walam yu'zi ahada teh da gampang panerina hayang ngajedog di hareup dekahan batur kabeh ulah kitu natohi sia teh kalawang eta keuneuh kana hirup batur eta teh yu'zi ka walam yu'zi ahada upami urang dongkap di pangkal calik di pangkal ulah maksakeun ka payun eta yu'zi ahada dina Jumaah wae kan coba lamun urang hidup bertetangga dua astagfirullah akhlak teh kan akhlak eta teh nilai anu paling tinggi dina kehidupan teh Rasul kantos ditaros ku hiji sahabat Gusti Rasul abdi teh gaduh tatangi kulan tepanana rajin maos rajin mun eta kulan lidahna ka batur teh astagfirullah nganyerikeun wae dawuh Rasulullah ya finnar tatangap maneh anu daek salat daek ngaji ahli neraka. Kenapa? Yu'ti teh kata kulantaran akhlakna goreng tatangga anu hiji deui Gusti Rasul kulan tepanana biasa pardu hungkul maos sapriogina tapi anjeunna mah sareng tatangi sareng batur teh sae pisan batur teh raoseun pisan hiya fil jannah tah tatangga maneh nu kitu eta surga eta nu mabikan urang hati-hati kan ulah geus ngarasa getol Senin Kemis ulah geus ngarasa urang getol salat duha geus getol salat witir tapi gawe memusuhan pasehan jeung dulur teu akur-akur aduh astagfirullah dijelakeun kan diluksakeun kan terkadang salat jeung puasa urang bisa beak namun kuwi anu pangsopana teh kunaon teh kan sopan kulan nas kulan dari kulan dari sopan teh jadi kuwi anu pangsopan eta kulan nas bayar ka'ana badalahu walam yu'zi ahada nu mau upami urang dijejali abdi aneh ka urang Indonesia
anu paling tegang akan pemeninggal orang Pakistan, India, Bangladesh. Kan harus rasa teka turunan di Masjidil Haram kan pancari teh komon badena tepan eta upami aya geus sakit kurang ngiring cari manehna kieu we siwak. Saya terus orang kena ikhlas dah tungan sholat dengan 2 rakaat sholat subuh nah meni ulah-ulah teh pasedang-sedang ibatur mungkin ayeuna alhamdulillah ma'a corona. Jadi ma'a corona dia ada corona yamna' min kulli syai' yamna'u as-salah wa yamna'u al-jama'ah wa yamna'u at-taqarrub. Dan corona huwa aqwa syai'in wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Eta bahasa Arab. Corona apa? Jadi corona teh eta makhluk anu panggagah-gagah. Nyarek sakola, nyarek ngaji, nyarek berjamaah, wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Pokona kabeh we eta. Wa huwa 'ala kulli syai'in qadir eta. Eta teh bahasa Arab santri gitu kan. Abdi tadi ngobrol dengan Gunawan jeung Hafid. Ketika orang nerjemahkeun bahasa Indonesia kana bahasa Arab kana bahasa Indonesia, sanes naklul lughah tapi naklul afkar. Abdi kedua rencangan orang Banten, anjeunna sakola di Gintung. Di Arab sareng abdi anjeunna kuliah nampi serat ti rencanganana di dieu di Banten. Jigana manehna nulis bahasa Arab teh berdasarkan susunan bahasa Indonesia. Akan mau ada masyarakat di bahasa Indonesia. Assalamualaikum, bagaimana kabarnya? Baik-baik saja bukan? Gitu kan kira surat. Diterjemahkan ke bahasa Arab. Kaifa haluka? Hal anta bi khairin faqat? Hal anta bi khairin faqat? Apakah Anda baik-baik saja? Jadi saja pakai faqat ya teman. Hal anta bi khairin faqat? Terus saya nih hati-hati. Nanti bisa jadi pekerjaan gitu kan. Hilang jatuh, ida sakat sorot gitu. Nah, nggak ada bahasa Arab. Kolbun, ida sakat sorot iklan. Hati-hati. Ayah hati tadi kolbun. Jadi kolbun. Ida sakat apabila jatuh sorot iklan akan jadi pekerjaan. Itu kan anak nulugoh teh dinakeun bahasa kita gitu. Di orang sebatkan minyak tanah. Coba angkat ke Arab terjemahkan. Ya Tuhan, ada zaitul ardi. Dan minyak tanahnya apa di orang? Zaitul ardi. Terus saya dia anu dulu terus zaitul ardi teh. Hatta di zaitul ardi. Oh, inna fi ta'ala. Pasti ada minyak tanah. Santri bener aja pada di siang hayang dipinuhan kompan gitu ya. Tuan nil pedah nil as-samawati teh nil as-samawati nil bener dua kan astagfirullah berarti dina bahasa kembali deh karena walam yu'dhi ahada terus anjeunna henteu menyakiti seseorang tengah lingkahan batur gitu kan tengah ganggu summa ansota teras anjeunna jempe hatta yusaddiya sampai kana tepan maka jalmi anu ibadah di bumi teras angkat jumaahan ngange wangi-wangian ngange acuk anu pangsaena netepan sunat tahiyatul masjid 2 rakaat henteu ngaganggu batur anjeunna jempe rengsek netepan kana kafaratan lima bainaha wa bainal jumatil ukhra maka netepan Jumat kalakuan jiga kitu teh bakal ngahapus dosa saminggun teh ti Jumat eta dugi ka Jumat nu bakal kafar. Saya terus agama masihan ka urang pada melang anu ringan bisa kan anu gampil bisa supaya urang gampil ka surga teh coba ku akal kumaha carana Allah supaya orang asup ke surga ulah kana neraka maka ku Allah dipasihan manja'a bil hasanah falahu asharu amsalihha wa manja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha upami akan didamel kasaean maka pahalana 10 kali lipat
Tapi upami akan didamel keawanan dorakana sakumaha sakali wae eta dorakana teu 10 kali lipat. Bayangkeun ku akan lamun dihitung maka matematik urang hitungan bisnis. Lamun urang didamel hiji kasaean jeung didamel hiji kalepatan masih kena boga bati salapan tah. Sabab kasaean mah pahalana 10 kali lipat, ari kagono mah hiji kan. Nah, tapi ku akan ulah dihitung gitu bisa bisnis. Itu salah. Tapi ke orang kahnya lo pakainya itu mau lihat. Wan Abi Darda radhiyallahu anhu qala wa ngitingkan wallahu a'lam bis-shawab al-Fatihah.